Katang, Cahana. Ih, itu malu tikene. Itu pegat di situ gitu. Kalek digor, ah itu tuh naon urang itu. Kita pegat gitu, kita pegat. Pegat ke mah. Jembatan Palit. Ah, jembatan Palit. Cahana karek datang, karek digor. Gede. Itu budak saha itu kudu ngusup naon itu? Itu budak kayak aduh, eta ngusup atuh cai gede ngusup deui. Ah, karek datang rada gede ya. Gede karek datang cahna ge. Tah itu tuh bisa mentas. Kagedean kene tong mentas. Kantong. Di mana? Hah? Kantong. Aduh, tinggalin yuk kantong na karunya yun, kau pegat caa. Yuk. Ah. Oh, di kantel kau yuk cawu. Alah gede wan. Sedok, mang, sedok. Sedok, mang. Sedok. Ayo. Bercah oge nyedok ngalalau. Mangnya ditungguan tuh. Oh, wah. Ah. Ripu euy nek murek teh tuh. We, ayaan euy. Mana tuh? Wala. Bentar laletik. Parai. Mana? Wah, beres, berusukkan. Lewatkan. Eh, sing bener atuh. Ayan dah, ayan. Lumayan. Sedok. Ya. Oh. Cantiknya nang jerok mah nya. Parai. Hmm? Parai. Waduh, parai. Parai unggul. Parai. Parai unggul euy. Giler, giler. Giler pacar. Bercaah lauk teh lieur meureun mabok nya ka sisi. Hah? Gede teuing. Oh, leceknya alus lecek mah meureunan lauk na ge empuyeng. Daging beh girang jing. Eta beh girang tuh. Iya. Ditang dah. Tasman di dia wae, tak apa ya kalau itu tuh. Apa keringnya? Pirit. Tincakan tuh sak. Tincakan. Jeler bro. Jeler. Iya. Tchau.
Benang jeung gaang-gaangna anjir. Sarang tuh. Anjir. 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 Gimana anyarnya, anyarnya, ayahnya? Wah. Oh. Kirung tein, kai tein, kai. Belum, aku gak ketahan-ketahan. Tadi ya. Aduh. Marai, guys. Loba. Cut. Puluhan. Buru. Balak nangtung sih. Balak. Puluhan. Awas tak kanu beungeut. Kurungkeun teh kana sirana can marani ieu. Parai unggul euy. Ciparai. Parai bro. Tah. Oh, awas aja unggul dah. Tah. Geura alak euy. Ayo yo, misalnya. Ayo ani nu kikisik yo. Jair. Waduh. Tuh. Jauh, Jair jauh. Mana tuh? Lumayan. Dipepes, guys. Empes. Tah, gede. Tah, buru. Ayo. Hidung teuingnya caina euy, lotak yeu. Weh, caina gede euy. Buru shoot kan. Ayo pulungan. Wah, renyek gitu aing euy. Anakna. Tat amrukeun tak anu etana. Misirana. Weh. Ayang teh matil da rebut gitu. Waduh. Kercaan ge ngalalauk teh hayang we. Ampun tuh. Wah. Banjir, bro. Makin membesar, bro. Enak ya. Taina enggak gedean, euy. Walah. Walah. Tarik teuing taina. Oh. Ayo pelangi. Ah.
Wush. Wush, saya, wush, saya, wush. Wah, di tengah-tengah. Ya ya ya. Aya tuh. Oh, perdulkun. Ah, ayo boro-boro ayo. Kata tuh oi lebar oi teka lama. Ayo bade. Tapi ayah hiji di mana? Oh, masih Eva. Kita. Hiji. Tuh perdulkun nih, perdulkun nih. Tadi ucang, ucang. Wah, wah. Bocang. Ya, ya, ya. Sedok, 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 sedok. Naon, cukan teh naon gurilap teh runtah. Aduh. Mong yala atuh runtah nama. Bawanya. Kumaha lamun kokodok atuh ulah disedok. Aya kawani. Aya kawani kokodok. Di gogo. Dah, aya aya lauk lieur. Aya lauk lieur sakurusutkeun. Tuh nyumput tuh di ujung tuh. Tah. Ayam meureun. Ayam meureun. Tuh. Nang loba euy. Lumayan keur ngaliwat. Tah, nyangsang. Lain taburu-buru teh yang nu badagna unggul geura. Wah, reget euy, jukutna gede euy. Hah? Caangnya. Caang keneh asuh. Kaitna Wuhan. Cawir. Cahna gede teuingnya juga nanti. Hanya tuh. Hah? Letik teuing. Letik teuing gede teuing. Hah? Tiruh teuing. Eh, tak dia tuh mau turun. Gero, oi, darek dok, oi. Wis, kono bayan kono. Mana kono? Jalan tadi. Oh, enam. Tiru cukup.
Balik deh. Ngangan jukut. Awakna dinu jukut ngarangsang. Coba darek dok batu ungkul euy. Ruksak seserokna. Bapaknya. Bapaknya baik deh. Oh, bapaknya gitu mana buru sikir nanti teh. Digoreng. Hah? Digoreng mah crispy. Crispy, digoreng crispy. Ayan deh. Yo ayam mari pulungan woi. Hai, hai. Badak euy, badak euy. Euy, badak euy. Jar, guys. Jar euy. Tah, geus ah. Ih, itu geus cenah cokot nu gede naung teh. Eta aya keneh. Jar. Ish, ajleng euy. Mana euy? Oh. Kan kita ngeunah di pais teh. Euy, euy. Ampun nya. Kalau kumas. Iya kumas. Lain ah bunter. Ini bisa nggak gedean. Balik. Burit tuh, maghrib.